Mangga. Peryogi naon, ah? Teh buah naon ieu teh, ah? Eta teh buah naga. Buah naga. Amun ngamam ieu kumaha buah mah keluar seuneu mah. Oh, jantung ah. Bisa heula pasti nu kitu. Ya, ai cau itu cau sabaraha ayeuna, ah? Ya. Buah mah kiraan 10. Sakumaha 10? Bukan teh sakieu 10 teh. Lain merah ah yang kalanya. Catat tuh, catat tapi pada pesen seueur soalna ya. Mau naon teh di seueur? Acara acara syukuran ya. Ya, ya. Naon wae teh naon? Cau panginten 10 kilo. 10 kilo. Samangkana 2 hulu we. Samangka 2 hulu. Buah nagana 10. Buah naga 10. Melona 5. Oh, 5. Jeruk we, jerukna 5 kilo lah cekap. Kali. Atos. Mohon gitu. Keur pesereun keneh abi teh sanes ieu. Punten we pang ieu pang nyiapkeun pas abi kadek dibayar. Bade nitip ieu sakantenan ieu balanjaan. Oh. Mohon mangga mangga. Balanjaan. Oh, bari ieu. Bari manawi eta gaduh cash 300 po 200 mah abi bade heula. Kudu hilap. Ieu teu nyandak cash abi bade ka ATM sakantenan bade meser beas heula. Oh, manawi aya. Eta we jaminanana barang abi. Oh, nah. Abi di kantor sakedap nya. Ya, mun aya 200 ah. Teu sawios, teu sawios. Ya. Nuhun nya, abi ka dieu hoyong tos beres pokona mah. Siap, siap, siap. Nuhun. Assalamualaikum. Mana si Kehede can datang deui euy. Ya geus. Ah, ya 2 jam mah euy, datang wae si Kehede. Tadi teh ka ditu lompatna teh. Ah, aing. Kela curiga aing mah euy. Ngomongna dagangan. Penasaran aing. Anjing. Naon ieu eusina? Ah, sempak bolong. Anjing ya bau deh. Ah, anjing ieu mah aing katipu euy. Oh. Ah, katipu ieu mah aing jelas euy. Anjing. Anjing.